لا لن يطول البعد عن نصر ولن نرضى بغير النور في الليل هدى لن ننطفي أبدا لن ننتهي أملا إنا كبرق في السماء جاء ملتهبا. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Alhamdulillah urang ditepangkeun deui dina amal anu mulia di tempat anu mulia. Kalau kamu ngeraksa ngadiksa kitab Al-Quran anu mulia, Al-Quranul Karim, mudah-mudahan urang saya janten jawaban pamunut harapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nurahing sabada anjeunna ngantunkeun alam dunya pancen kanabian terutama mujizat Al-Quran anu bakal janten tuduh hirup pamuka lawang tina sagala rupi kasurita tiasa tetap abadi sepanjang zaman duwi kajentenan diam. Eta harapan Rasulullah sekaligus kamelang kahariwang anjeunna jalaran ben Nabi sareng mesanes kalaban umatna benten sareng umat Musa teh acana sanes wungkul mayunan zaman anu namput kapayunan tapi kedah ngemut zaman anu tanpa batas duwi kajentenan kiamah. Mudah-mudahan urang sadaya tiasa janten bagian kamuliaan dina runtuyan mata rantai kanawian. Insyaallah kage kasabit dina bahasan anu bade kurang sadaya kademikeun. Surat An-Nisa ayat 44. Billahi minasyaitonir rajim. Alam taro ilal ladzina utu nasiban minal kitabi yashtaruna dolalata wa yuriduna an tadilu sabila. Alam taro ilal ladzina utu nasiban minal kitabi yashtaruna dolalata wa yuriduna an tadilu sabila. Alam taro anggeun ningal teu nempo perhatikeun ilal ladzina utun nasiba minal kitabi jama-jama anu datang ka maranehna katampa ku maranehna sabagian tina Alkitab yastaruna dolalata tapi maranehna meuli kasasaran wa yuriduna antadilu sabila oke ngaharep maranehna sangkan aranjeun sasar dina jalan kahirupan. Eta peringatan di Allah Subhanahu wa taala diawali ku kecap alam taro. Mangga urang aos berkaitan sareng alam taro di awalna. Inna yuridul haqqu subhanahu wa ta'ala nalika Allah ngamaksad an yu'akkida qadiyatan min qadayal kauni negaskeun mancegkeun sabagian tina katamtuan atau nabi peristiwa tina kahirupan di alam dunia dina kenyataan hidup liyumah yada liqadiyatin min qadayal aqaidi sangkan dilegakeun urusan eta kadunyaan dilebarkeun eta ka urusan kahirupan dikaitkeun sareng qadayal aqaid dipatalikeun sareng katangtesan akidah jadi angkat ke permukaan kahirupan urang sadaya dina perjalanan setiap jami sami bae agenda kahirupan daya kajawi iwati nusa dinten ku urang kapayunan tapi urang sadaya nujantan bagian tina utusan Allah pamaksadan bagian tina risalah Rasulullah ku urang ditegaskeun ngangkat kajadian nu alami teh
dipatalikeun, dijembarkeun ku agama. Segala perkawis anu dipidama ku batur sami dipidama ku urang. Kata Nabi sawalerna. Urusan-urusan hirup urang sadaya sareng urusan-urusan sami-sami wae, sama-sama saja. Tapi lebih maksud pada diangkat dengan kemuliaan. Jami mempertahankan kehidupan itu manusiawi. Itu pakai agama ge tuang leueut. Jami kagungan bojo, kagungan kehidupan, bisnis, segala rupi. Peristiwa-peristiwa sosial kehidupan itu biasa sadayana sami. Tapi keistimewaan orang sadaya katakan dididik ku Islam sangkan dicanak karena bagian tina akidah orang sadaya diangkat ke permukaan sehingga kanggo orang sadaya suberi amalan pada malam biasa teh jadi ibadah gitu. Eta intina fenomena kehidupan pengalaman hidup diangkat cenah janten bagian tina akidah orang sadaya eta istimewa nanti eta margina nalika orang sadaya maos hadis nu populer di sadaya riwayat aya nah jami anu kakerem tuha teh didongeng panjang mah jadi langit teh kemudian mereka terjebak dina buha sesak keluar da kahalangan ku batu kemudian ketiganya berpikir da tiluan cik cenah urang geus beak dengka ngagunakeun tanaga ngagunakeun upaya ikhtiar urang mah urang ge bakal karem mah bisa kaluar da lain pagawean entengnya nyingkirkeun batu ku tanaga bisa kieu karena cik cenah bunut itu pertolongan Allah tapi diwasilahan ku amal urang kan gitu sok senang ngadoa tapi pintankeun amal sangkan jadi tanaga Allah ijabah urang hayangkan keluar urang bebas dina ieu kegelapan ieu kapepet ieu pintankeun amal pikeun ngondang pertolongan Allah ngadoa pembukaan pintankeun amal sadaya kan sok cenah masa urang nyawakeun cenah abdi kagungan inung bapa kan abdi hormat ka pun bapa pun ya abdi ge gaduh anak pamajikan hari abdi usaha sok nganggeun lembur ngangon dina sadinten teh mun wangsul teh tos murid gitu jadi mangsa kawengian lajengna ngabantu susu da naon peternak abdi teu wantun cenah ieu sim goreng berdasarkan atau nabi nikeun ka anak pamajikan sate asad pun bapak pun biang ngaleut heula kitu kebiasaan abdi teh cenah mun gaduh rejeki gaduh tuangan gaduh inumun teh tara wantun sim goreng sorangan anak pamajikan tara kajabi kudu inung bapak heula hadita wangsul telat kasampak pun bapak pun biang terus kagulem barudak lapar pun bojo butuh tapi abdi keukeuh can indung bapak mah teu wantun gitu budak di PPN gitu ieu kakara bisa diinum ku urang lamun ngini jeung aki ka budak teh ngaleueut urang teu moal kawani nginum gitu tapi kan ditutupan eta kan ti susu teh anu teu basi ditutupan ayeuna pada janari ibu ramana namanya lilir lajang disangakeun ka ibu ramana barudak geus sarare warisan ajan lapar hidupna ge sami kakara wani nginum wani mikeun ka anak pamajikan sabada inung jeung bapa Gusti teh kata jange teh mun seun teh amal abdi teh amal sae mudah-mudahan papadin widi abdi pikeun ngabukakeun lawang duha kedua abdi nu disarangan ku harapan sangkan disalamat ieu bencana ngajar leser apa asana poe mongkleng teh aya cahaya tiasa ngarenghap ayeuna mah sabab parantos ya kan mararang kali nu ano nu kaduana saurang kapayun deui
cenah maneh geus ayeuna. Jangan geus pantes nikah. Geus aya kada pakeun gaduh bakal hirup boga penghasilan. Puterapun paman cenah dari hate abdi teh. Itu abdi teh ka tentang asmara wanapun paman tapi keukeuh cenah. Hese mungun teu pati abdi mangsa segala hese gitu. Paman jeung golonganna bangkoreakan da bapak ngabutuh ari abdi mah da cukup gaduh kahirupan. Ayeuna ka budak awewe anu ku abdi DP kahayang anakpun paman teh diwer bantuan 200 dinar tapi bayar kudu kahayang akan dina mangsana teh diajak dua dengan bahasa karep kalalakian abdi dek dipintonkeun di budalkeun pangabogoh nu geus seubeul disidem ceuk sing takwa ka Allah ulawa kamu kacingcin samemi diwidian ku Allah. Nya astagfirullahaladzim. Abdi ngaleos duit teu dibantu deui abdi kaluar ti kamar. Gusti upami eta amal pantes janten sabab abdi diijabah doa. Mugi pangukakeun lawan Tuhan. Galosor ngalagaan deui langkung caang, langkung lebet hawa, tapi dia kelihatan biasa. Maka tilu adugikeun abdi teh gaduh usaha, gaduh kasab, gaduh padamal. Seueur cenah ieu mangsa abdi ngagaji padamal dina mangsa akhir bulan mun urang mah. Setiap pagawe dibayar, setiap pagawe dibayar buruhna. Tapi nalika dek mikeun ka hiji jalma jigana masa kaburu bali kerusuhan aya masalah di lemurna teh kabikeun da budakna kaburu init si pagawe babeh disimpen we duitna teh di dagoan isupna teu aya di dagoan pagetona teu aya mingguna geus kaliwat malang ieu duit kumaha nya kabeh digolangkeun diaturkeun kana modal cenah kitu dipisahkeun pikeun naon mah digolangkeun we teh duit pagawe teh bertahun-tahun eta pagawe teu jol tarojol sumping abdi cenah juragan bade ngabantuan gaji teh abdi itu lengkop itu jeung lombana jeung ingon-ingona anu maneh kabehanana oge teh. Gitu tuh sarengkong cenah. Lomba ingon-ingon malah jeung anu ngurusna ge pagawe maneh. Cenah dunungan teu ngaheureuyan ka abdi. Lain bener sapanjang ditinggalkeun ku anjeun teh digolangkeun duit anjeun teh gaji anjeun teh. Tah ayeuna belajar geus tahun-tahun jadi gimana da eta dibikeun ku abdi teh Gusti sakabeh barangna sakabeh pakaian hasil tina modal sisimpenan gajina ku abdi kadikeun teu ngabantuan kauntungan saeutik acan mun ngilu ngagolangkeun bae abdi teh niat teh sangat eta pakaian teh dicak Gusti upami segi amal abdi pantes jadi sabab ade kenging pertulungan mugi-mugi dipangukakeun lawan buka. Tah ieu gua teh. Muka. Kani ijabah Allah Subhanahu wa taala. Nu menarik imati iman sadaya nu disebutan teh da pagawean urang. Terus ngurus anak pamajikan, hade kakolot. Apik taliti dina gaul. Dina hubungan istri pamageut ngajaga ngadiksa syahwat urang ketika eta sakaut abdi. Lajeng hade kabujang kadun pagawe mohon kadunyan biasa. Tina sadaya amal eueuh salatnya. Sugana mintoankeun abdi istighfar ribuan kali aya teh.
Saputing jemput abdi salat. Teu minten kan eta. Kami keseharian. Eta pamangdadan dari watiman sadaya. Keseharian urang sadaya dikaitkeun sareng ibadah, akidah urang sadaya hakikatna pun seperti kitu. Mali Allah seueur ngawulang ka urang sadaya lewat keseharian urang sadaya. Menupang seueur tina kahirupan. Sanesna kitab, sanesna bab-bab fikih anu diperdebatkeun ku urang sadaya seringkali memakan waktu semalam suntuk memperdebatkan hadis atau nabi fikih kan. Tapi yang tadi aya minten tah eta diwelang Allah Subhanahu wa taala teh alam taro teh eta. Setiap keseharian urang sadaya teh bagian cara Allah ngajar urang gitu. Cara Allah ngajar keseharian urang sadaya teh. Maka kasabaran dina kahirupan itulah bakal anu pang utamina. Boleh jangan mugakeun lawang teh lain tahajud urang. Sanes teu penting, tapi kan pada akhirna eta anu janten masalahna teh kumaha eta amal-amal ritual. Jadi bakal hirup, nyengadeun dina kahirupan lah. Salat saur. Jika sekolah mun wisuda teh lain tamat kakarangan mimitian mintankeun ilmu. Wisuda teh lain anggeus diajarna sabatna kakarang mimiti. Bisa henteu gitu. Ngajadikeun sadaya diajarkeun jadi bakal pikeun nyareun kehidupan, menyelesaikan masalah. Itu nama eta. Kedah cerdas, ai pinter mah gampang. Sing loba maca buku pinter. Cerdasnya ngarepan masalah lain. Mau pinter teu bisa nanaon lah, eueuh dina bukuna teu bisa. Dia pinter tapi tidak cerdas. Nah, seperti itu. Keberagaman orang kepada ayeuna seperti itu eta margina diberikan nama an yu'aqida qadiyatan min qadayal kauni gitu. Peristiwa kehidupan keseharian. Li yumahida jati min qadayal aqal ngalegakeun ngajembarkeun dipatadikeun sareng akidah urang sadaya. Da hakikat kena hidup kedah menyelesaikan masalah sanes apal dalil. Tapi kumaha urang setiasa memahami kehidupan. Alati tahrisu ngidomal kauni justru ku eta anu bakal melindungi undang-undang kehidupan teh. Pengalaman hidup sehari-hari diramu dengan sudut pandang agama itu akan jadi pangdiksa karena kehidupan kemanusiaan. Menyelesaikan masalah kehidupan. Seringkali orang sadaya dina kehidupan terjebak dina simbol-simbolna. Terjebak dina teksna, lain dina konteksna. Sanes teu penting konteksna. Dina bahasa santri mah mantuk jeung mafhum, dina bahasa populer mah teks sareng konteks. Teu meunang dipisahkeun. Teks sareng konteks teh ulah terjebak teksna. Seueur pandaina nu kitu teh punten tapi urang mah sim geuring sanes anti. Sok mahan. Nah urang hanyakalkeun. Berlebat panjang ngan anjang maot geunya. Punten ieu mah. Pan baheula teh konteksna teh ulah jiga Yahudi kan gitu. Bahan teks itu teh konteksna teh. Purun kumis, kukut jangot. Nah kitu. Pikeun beda jeung Yahudi kitu pentingna teh. Ulah sarupa jeung Yahudi. Jadi konteksna teh aya ka dieu jadi ritual. Punten kalau dia bener. Moal aya kan arah dekati. Logis. Tapi aya resep mah hari naon aya semangat lain silakan saja. Tapi duduk perkara urang jadi eta nu pokona ukuran Islam di dinya kan aneh. Silakan resep mah. Memang cair, jamotan, berturgi bapak bagus. Tapi boleh terjebak dengan ritual gitu. Padahal konteksnya baheula teh bedakeun ti Yahudi. Terus ada di Rahman dengan nyontokeun. Jadi cenah sapang Islam ada jabotna panjang. Datang dari Israel, Yahudi lebih panjang. Itu
almarhum almarhum Baca Salah Rahman dari Rahman gitu. Nyinyiran senang udah nggak panggil. Pagi anjurnya dijangkut oke, tapi anjurnya pakai jangkut, tapi olah terjebak senang gitu. Asa panggil Islam lantaran pakai jangkut, itu kayak Israel, jangkut lebih panjang. Ada di Rahman, Allah ya rahmat mudah-mudahan kasaya nana kita Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Model lancingan, cingkrang. Apaan sidik? Tadi nate konteks nate ulah sombong itu teh. Soalnya nggak apa konteks ulah make ngalangkungan mata kaki teh konteks nate naon? Sombong. Gitu mahila ini na suruh dinadina na bulu marom. Mahila teh kesombongan. Jadi eta konteksnya teh. Ulah sombong. Make baju ngalubatan mata kaki da kapugon apa simbol keunggulan teh nalika ngagapui gitu. Jubah ngagapui isi pamaget menggambarkan kemakmuran suatu setia maka rasul ngawaga eta lantaran konteksna kesombongan. Tapi ayeuna seperti spiritual. Padahal tadi teh ya teka harti ku akal. Mata kelompok-kelompok dianggap radikal teroris gampang ya waktu teh da kaciri atuh kan pentekar teh cerdas gampang aya ketinggalan salahna penting teh cerdas ada kapuguna tak intina seperti itu waktu karena masalah pokok iwatu iman sadaya. Jadi pengalaman hidup orang sadaya, keseharian orang sadaya, problem hidup orang sadaya, cara Allah ngagulang ke orang sadaya dikaitkan sama keberagamaan orang. Mampukah kita mengatasi masalah itu dengan bekal akidah orang sadaya? Kenapa maksadan si akidah orang sadaya jantan jalan keluar solusi ina problem kehidupan orang sadaya Islam teh. Solusi jalan keluar senes masalah isatnya masalah atau penyelesaian masalah betul gitu. Bahwa anjeunna Allah yukhatibu berbincang maparinan kita ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alam tano biqaulihi alam tano. Tidak kamu lihat, tidak kamu perhatikan, gitu. Jadi kenyataan hidup pada jantan pelajaran. Margina jas eta, bakanya bapak orang sadaya berhasil atau nabi itu, nalika orang mampu melihat kehidupan. Fariyatu amalul aini, hari ru'yat ninga, eta teh pagawean panon, pagawean soca. Wa amilal ainu muta'alaqun bir inkisafil ahdas. Alati tata'arrodo lahal ainu. Ari pada melansosate perkait patali sedang mengungkap tadi itu mengungkap peristiwa-peristiwa dina kehidupan anu disengarepkeun karena panon urang sadaya, karena soca urang sadaya. Naon fungsina mengungkap rahasia yang kita lihat. Setiap peristiwa dina kehidupan kada diteliti diperhatikan, di sebaliknya pasti ada hikmah, ada peristiwa, ada maksud Allah bikin ngabulang orang sadaya. Wasai'u mur'i daliluhu ma'ahu. Ari nu katingal mah sana dalilna teh didinya. Didinya dina fakta nu terbuka eta gampang dibaca da katingal. Li anna sai'al masmu daliluhu yu'ahidu yu'khadu min sidqi qailihi. Sedengkeun anu kakuping ka urang-urang sadaya bener jangan teu teh bakal timbul bakal kana mae katingal ku kejujuran nyaritana. Wasidqu qailihi amrun madnunun. Jujurna anu nyarita eta perkara anu masih meragukan. Ayak dibu am yusaddiqu. Nah eta jelema teh jujur atau nabi bohong. Kadang minang ada tuan waktos mun jalma nyarita
jujur atau tidakna ngantosan terjadinya perilaku. Itu ade panguping mah, nu kapuping mah pikeun nguji bener henteu teh aya waktu. Sabab dibenerkeunana ku perilakuna. Nu ada kemungkinan membenarkan, ada kemungkinan mendustakan omonganana. Amal mar'i sedengan nu katingal mah padaliluhu mahu. Langsung harita bener jeung teh tidak langsung katingal. Walidalika qaulu jalaran kitu jami orang Arab biasana sasenyaur sasauran laisa ma'al aini aina laisa ma'al aini aina teu aya marangan soca pertanyaan aina teu perlu aya patarosan di mana mun patali sareng berita nu diberitakeun ku soca nu langsung katingal. Ai annaka idza ra'aita syai'an fala taqul aina huwa. Mun urang kana peristiwa langsung teu aya peristiwa di mana ieu teh, teu perlu namadina langsung katingal ku urang. Ada aya fakta tentang peristiwa itu langsung katingal harita keneh. Walaisa khairu khabaru kal iya ai berita mah teu sapertos nu katingal langsung. Katingal ku sosa sareng berita mah banyak prasyarat pikeun ngukur bener jeung henteu teh. Aya berita bener atau bohong, perlu diwaktos pikeun membuktikanana. Tapi peristiwa nu langsung katingal mah eta mah kan langsung harita keneh katingali. Kantun bagian kemampuan anu menangkapna bakal jadan ukuranana teh ari peristiwana parantos kalintang besan nemerakna da katingal. Wal khabaru ladzi tasma'uhu laisa kal musyahadah. Khabar lewat pendengaran itu berbeda dengan langsung katingal musyahadah. Idan fal musyahadah daliluha maha eta margina ada sesuatu yang benar-benar terjadi langsung mah fakta teh bareng harita keneh. Fala yaqul dulila ala anna fulanan yalbasu jilbaban abyadha wa anta tarahu. Tekerda aya ucapan kieu cing pariksa eta si jelema teh make baju bodas atawa henteu padahal urang ningal. Tidak ada pertanyaan itu. Lantaran baju bodas jeung henteu langsung katingal. Teu aya penangguhan. Lantaran katingal. Biarkan sareng omongan jelema eta nyarita kitu bener henteu pergi waktu sareng peristiwa lain untuk membuktikannya. Tapi amah mah tiasa langsung katingal faktana harita keneh. Idan fahina yuridul haqqu an yu'aqida qadiyatan yaqulu ara'aita. Eta margina dina nalika Allah ingin menguatkan sebuah kejadian maka tumarosna ari anjeun ningal apan anjeun nempo gitu. Apan anjeun nempo ara'aita apan anjeun nempo. Walidalika fa anta idza hadasta insanan an inhirofin insanin akhor qad yusaddiquka wa qad la yusaddiquka. Maka dina nalika anjeun ngaberitakeun ngeunaan jalma anu menyimpang upamina ka jalma sejen, maka eta berita anjeun teh bisa jadi batur ngabenerkeun anjeun, bisa jatuh batur menolak anjeun sabab mung ngintonkeun berita. Orang bisa percaya, orang bisa tidak. Lakin tapi idza maru'aital insana yal'abu maisiron. Mun aya jelema main beuna. Au yasrobu khamron, minum arak katempo. Summa taqulu liman hadatsahu min qablu aru'aita ma qultu laka alai. Tidak perlu banyak prasyarat lain. Orang langsung percaya, nah makin katingal minum arakna, katingal main judina, maka tidak perlu aya penangguhan waktu untuk meyakinkannya. Wal haqqu subhanahu wa ta'ala ina yukhatibu rasulahu sallallahu alaihi wasallam alu'aita nandu ilal amri. Nalika Allah subhanahu wa ta'ala berbincang ka rasulna ngagunakeun kitab aru'aita, urang pergi naliti urusanana. Fa idza kana masudan li rasulihi sallallahu alaihi wasallam, li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lamun katingal langsung ku Rasulullah nu ditaroskeun teh wa huwa
ya rohu wali ajena ningal padalika takunu aroaita ala hakikotahu. Jadi aroaita dina mangsa terjadi zaman Rasul aroaita harus naon nah anjeun nempo ningal dina mana hakikat kata Nabi apan anjeun nempo aroaita upami peristiwana di zaman anjeunna makna aroaita apa anjeun nempo. Berarti sebuah fakta kenyataan anu teu tiasa dibantah. Allah sedang menyampaikan kebenaran dengan meyakinkan aroaita peristiwana kejadian di zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kama yaqulu lahu seperti Allah dadawu ka Kangjeng Rasul aroaita ladzi yanha abdan idza shalla dina salat. Aroaita apa aja nempo alladzi yanha jalema nu nyarek abdan idza sholat hamba atau nabi manusia dina sholat kata boleh kan ku anjeun harusna aroaita jadinya apan anjeun nempo nah anjeun nempo langkung tepatna apan anjeun ningali wa sallallahu alaihi wasallam anjeunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadroa paratos ningal fatakunu aroaita ala hakikataha kata margina aroaita dina makna hakikatna amlaisat ala hakikataha atau nabi sanes hakikatna tergantung tadi teh ya mun anjeunna ningal langsung peristiwana nu ditaloskeun teh di zaman anjeunna aroaita mananya nah anjeun ningal apan anjeun nempo walimada yati bihamjatil istifham nah nganggo hamzah aroaita ala rogmi padahal min anau sallallahu alaihi wasallam birehing Rasulullah sallam qad ro'a paratos ningal man yanha insanan anis sholat jami nu nyarek jelema tina salat limadza lam yakwa roaita alladzi yanha abdan idza sholat anjeun nempo jami anu nyarek jelema tina salat la nah teh kitu di anal haqqo yuridu an yuakkidal khabaro bima rohila lantaran Allah Subhanahu wa taala ngamaksad pikeun negaskeun nguatkeun eta berita secara bertahap. Famarotan yakunul khobaron tasma'ul udunu. Dina hiji mangsa berita kadugi lewat pendengaran. Wa marotan yakunu ru'yatan talahu. Atanapi kajadian nu katingal. Wa marotan la yakunu lahu anta ra'aita walakin yastabtimu minhu bi a'ra'aita. Eta madina si Hudi tadi nyebatkeun apan anjeun nempo lain anjeun nempo tapi ngadesek nguatkeun apan anjeun nempo roaita. Jadi sebuah tuntutan untuk meyakini dawuh Allah oke mengambil hikmah dari peristiwa itu menggarisbawahi peristiwa itu likae yang tadiru manhul jawab seolah-olah ngantosan jawaban wa bidzalika yatil jawaba minal mukhatab minal mukhatabi sihi walaisa minal mutakalim. Engke jawabna tinu dibawa nyarita sanes tinu nyarita. Orang yang ditanya sendiri bakal dengan tanpa pilihan membenarkan apa yang disampaikan. Wa hadihi akadda anwa al-bayan wa akadda alwana tahqiq. Eta peristiwa atau nabi cara seperti itu teh minangka hiji salah sawios dina macam-macam penjelasan dan menguatkan macam-macam hakikat kepastian pikeun mastikeun pikeun ngajian tereken sareng pikeun mastikeun fahina yuhatibul haqqu subhanahu wa ta'ala biqouli aroaita maka dina nalika Allah ngadugikeun dawuh ajeuna aroaita naqulu urang tiasa ngawaleur ngadugikeun akana dalika mushadan di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'ahu apakah benar-benar hal itu terlihat oleh Rasulullah katingal ku anjeunna fatakunu ru'yatan ala haqiqatiha mun Rasul ningal ku anjeun lantaran eta peristiwa di zaman anjeunna maka ra'aita teh harusna melihat ningal secara hakikat ku panon. Wa idza kana al-amru lam yakun ma'asiran li Rasulillah
tapi lamun seug aroaita patali sareng peristiwa dina abad yang berbeda itu abad yang berbeda yuhatibullahu rasulahu yaqulu Allah dadawu bi qaulihi ku dawu ajeuna alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil didinya mah sana ngaku soca nah waga na'lamu anna ashabal fil kanu ama miladihi sallallahu alaihi wasallam datangna tentara gajah teh mangsa dilahirkeunna Rasulullah. Apakah Rasul melihat dengan mata? Bangsa sanes. Nah, apa Rasul dengan dilahirkeun? Marapan jantan ciciren tahun kenabian, tahun dilahirkeunna Nabi, tahun gajah dina sejarah, dina mangsa tentara Habasah ngentun tentara gajah. Taruh dirinya mah sanes nempo, tapi terang yakin secara ilmu bahwa hina yukhatibu rasulahu lam yakun al-musyidu amamahu dina nalika anjeunna Allah sasauran ka Rasulullah ngeunangan eta peristiwa anjeunna teu ngapayunanana fa alam tarahuna bimana alim tak gitu maka aroeta di dinya mah sanes ningal lain ari maneh apa gitu alim tak ai maneh terang walimada adalah huna an a'lam ta ila qaulihi alam taro alim tak nah teu kitu cenah nah teu alim tak tapi alam taro nah anjeun terang bahwa alim tak tapi mah alam taro di dia sesegna Al-Qur'an teh jadi setiap kata teu aya anu tanpa makna teu aya tanpa hikmah anu lega li anal haqqa subhanahu wa ta'ala hina yukhatibu rasulahu bi amrin minhu fa huwa yuwadiu lahu in ahbartuka bi syai'in fa'lam anni asdaqu min ainika asdaqu min ainika lamun anjeun nguping berita ti kami ti kaula eta teh leuwih bener tibatan panempo anjeun upami anjeun dawuh Allah ka Kangjeng Rasul nguping berita ti kaula eta leuwih meyakinkan tibatan muka anjeun katempo matak alam taro sanes aroaita alam taro tapi aroaita sanes aroaita tapi alam taro ari aroaita mah fi'il madi ai alam taro mah fi'il mudhari berarti seolah-olah melihat langsung alam taro kaifa fa'ala rabbuka biasa bikin bukankah kalian engkau seperti melihat langsung peristiwa tentara gajah gambaranna naon tadi hikmahna ngupingkeun berita ti Allah mah kudu leuwih yakin tibatan nu katingaku urang. Pan urang mah sawalerna ait berita ti jalmi mah urang lebih yakin nu katempo tibatan sakadar beja. Ai beja ti Allah mah kudu leuwih yakin tibatan nu katempo ku urang. Sabalikna. Eta mana alam taro kaifa fa'ala rabbuka biasa bil kieu teh dina pangasada mun berita ti Allah kudu leuwih yakin tibatan nu panjeun katempo. Anu dina logika sehari-hari mah sabalikna urang langkung yakin lamun katempo tibatan berita tadi tos digambarkeun bukan pangna kitu teh kitu upana ti Allah mah urang kada yakin kudu leuwih yakin tibatan nu katempo ku urang kitu pangulang ti Allah Subhanahu wa taala ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ihbarul haqi laisa ka ihbaril khalqi adi berita ti sang pencipta mah berita ti Allah teu jiga berita ti makhluk li anna ibarul haqi yahtamilu sidqa wal kidba lantaran berita ti makhluk mah ada kemungkinan benar ada kemungkinan dusta lakin ihbarul haqi la yu'ni ila sidqa tapi berita ti Allah mah teu nuduhkeun taya kajawi kebenaran eta nu dituntut ku urang sadaya urang kedah yakin karena berita ti Allah
leuwih tibatan urang yakin tinu katingal ku urang. Jangan iman teh eta kahirupan sadidenten urang sadaya bakal terukur gitu. Dina nalika urang sadaya yakin karena berita ti Allah selangkung tibatan nu katingal ku soca urang sadaya. Itulah problem kehidupan manusia. Lantaran berita-berita ti Allah tidak diyakini. Pada sekedar mah langkung yakin tibatan nu katingal ku urang. Tapi nu kanyataan karaos dina kehidupan gitu. Ai nyebat mah ya percaya. Tapi benar percaya kan gitu. Benar percaya. Ai akhirat aya percaya. Pantat makanya tanda-tanya di bawah itu teh percaya. Kan aya jami didugi ku Rasulullah baheula cenah umat samane aranjeun yusiu doni bi amalihi si Rasulullah ngarasa goreng kana amanah hirup gagal hirup teu maujud cek bahasa urang akhirna lumasa gitu hirup teu puguh naon surupanana hirup kalangsung maka rek maot teh jarita ka anak incuna kemun bapa maot cenah anjurkeun awak bapa ari sahih hancur lebukeun awak bapa mun maot teh awur-awur dina mangsa angin ngagelebug awak bapa lebukeun hancurkeun awur-awur dina mangsa angin ngagelebug dilaksanakeun ku anak incuna teh basa maot teh dihancurkeun dilebukeun diawur-awur mancawura duka ka mana bawa. Nah, suping dinten kiamat. Rasulullah Allah gampil nalika nyiptakeun maka leuwih gampil nalika ngawujudkeun ulang. Pan basa tina eueuh jadi aya ge bisa. Komo aya tina aya jadi aya. Pan tina eueuh jadi aya ge bisa. Kantanan tina nu mancawura ngagunukeun gampireun pisan kanggo Allah mah. Eta jami teh ngajengelek deui komplit ku Allah ditaros. Maha malaka alamatasna. Ai maneh teh nanaonan cek bahasa urang gitu. Ari mah teh nanaonan teh. Rek maot amanat dilebukeun, dihancurkeun, diawur-awur dan naon cenah maneh. Itu ditaros. Allah teu maros lain teu terang. Ngan ngagulangan ka urang teu terang gitu. Allah mah teu mendingan. Ame urang hafal Allah naros. Naon cenah? Ma manaka. Naon sababna? Maha malaka alamatasna. Naon cenah maneh kituan teh. Palerna bapak-bapak maha malani ila mukhafatuka ya Rabbi. Abi midamel eta teh taya kajabi lantaran abi sieun ku salila Gusti, sieun ku hukuman Gusti. Lumaos hirup teu puguh alam ujurna lantaran sieun ku Gusti abdi kitu teh. Maha malani ila mukhafatuka. Teu kitu abdi kajaba lantaran sieun ku Gusti. Faqafarallahu dihampura eta jelema. Eta jelema dihampura ku Allah. Naon bakana? Maha malani abdi teu midama eta kajaba mukhaffatullah sieun ku Allah. Salah langkung pan sederhananya sieun ku Allah. Maka Fudail bin Iyad ulama tabi'in ye sana bapak-bapak dina seratanana teh lamun ditaros ari salira sieun ku Allah itu nyobi ka urang sadaya Syekh Fudail bin Iyad ari anjeun sieun ku Allah maka nganjurkeun Fudail bin Iyad mending teu dijawab mun aya nu naros ka urang ari anjeun sieun ku Allah mending teu dijawab naha in kunta la kadzabta wa in kunta na'am in kunta la kafarta wa in kunta na'am kadzabta leuwih alus tong dijawab sabab mun ngajawab henteu kufur lamun ngajawab sieun bohong gitu saur Fudail bin Iyad mun aya nu naros ari anjeun sieun ku Allah tong dijawab cenah nah disebut henteu maneh kufur disebutnya maneh bohong di batu iman sadaya kasauran Fudail bin Iyad diemot-emot leres naon margina
Leres sieun ku Allah. Kan gitu patasna sieun ku Allah. Nyaan sieun ku Allah teh. Lamun udang subuh kaberangan keneh nya sieun ku Allah. Lamun bengi tara tahajud nya sieun ku Allah. Lamun assalamualaikum lewas tara wiridan nya sieun ku Allah. Padahal ibadah iman sadaya tadi sahur saya Asarowi Allah Subhanahu wa taala ngedalkeun ngadugikeun alam taro sareng aro aita teh eta bentena. Ari alam taro mah peristiwa ngelumangsung di payuna Nabi hatina ningal. Aro aita alam taro mah berita nu teu kanyangoan teu katingal tapi kudu yakin leuwih tibatan katingal gitu. Berita na teu katingal tapi lantaran berita ti Allah kudu yakin leuwih yakin tibatan nu katampo urang. Eta bentena alam taro sareng aro aita teh. Idan faru yatu ainaka qad yahunuka. Karena itu boleh jadi panempok panon anjeun kadang-kadang dihianatan. Panempok seringkali dihianatan. Di anaka qad takunu gofilan. Lantaran keayaan anjeun goflah lalai. Fala taro kula hakikata. Taro kula hakikata. Teu mampu ningal sagala hakikat. Teu mampu ningal sagala hakikat. Padahal sesuatu yang benar-benar terlihat baik geus teu mampu komo lamun ngayakinkeun nu teu katingal ku urang. Peristiwa anu langsung katingal bae ku urang kadang-kadang dihianati. Apalagi berita-berita nu katingal ku urang beritana ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Oge sawangsulna lamun percaya teh eta teh katina pisan awisna. Batur mah katempo ge teu percaya, kurang teh katempo percaya, itu kan hebat pisan. Kualitas keyakinan nu kalintang pisan ageuna. Bapak-bapak angkat ka dieu. Lantaran yakin ka saha? Gitu kan. Yakin karena janji Rasul, insya Allah. Eta awisna teh. Hujan ngerincik angkat ka masjid nah. Rasul magamarkeun ieu teh kamuliaan. Setiap lengkang angkat derajat, setiap lengkang hapus dosa. Yakin karena janji Allah sareng Rasulna. Padahal sama pandangan sanesna sesuatu yang sama sekali tidak menarik, bahkan tidak meyakinkan. Dan berita-berita seperti kurang dianggap belum tentu benar. Seperti itu, jami-jami kadienakeun seperti itu. Wah, senang ngobrol janji kan seperti itu. Jami teh saum Arafah. Pada Rasul maperinan janji ngahapus dosa 1 tahun ka pengker, 1 tahun ka payun. Jelema ditaros, nah bage teh puasa Arafah teu kahati pahalana gede teuing gitu. Aya gitu. Jelema ayeuna gitu. Teu kahati dina pahalana gede teuing. Seperti itu. Lakin idza abarokal haqqu ta upami Allah mapaninan berita. Fayuh biruka bikuli ru'yan al haqiqah. Jawayan haqiqah. Eta teh bener-bener hakikat tina sagala sisina. Umi Allah mapadinan berita eta teh bener sabener-benerna tina sagala sisina. Idan fa ibadul haqi awsaku wa aqhadu min ru'yatil aini. Itu eta madina berita ti Allah leuwih meyakinkan. Leuwih tegas tibatan paningal soca. Wa subhanahu inda maqala ara'aita alladhi yanha abdan idza shalla hadihi musalla ula wa inna qala subhanahu alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ka'annaka tarahu al-ana qad alam taro tu'ni ka'ana musyida amamaka.
kecap alam taro kayak gitu fiil mudore seolah-olah kita melihat kurang yakin karena eta kejadian lantaran berita nanti Allah Subhanahu wa taala eta betana aro aita sareng alam taro aro aita mah keur muji urang sadaya mampukah menangkap seperti segala peristiwa di hadapan urang sadaya pikeun ditingkatkeun kana akidah urang karena keyakinan urang pikeun dipayunan dengan cara nu diwelankeun ku Allah ari aro aita mah alam taro mah mintonkeun yen berita ti Allah seolah-olah terjadi hari ini taro fiil mudhari seolah-olah terjadi hari ini begitu meyakinkannya seperti katinga kusaca sorangan idan wa wasailu taqyidil asya kata margina cara pikeun meyakinkan muatkeun teh aya sababaraha cara obarun min halkin yahtamilu sidqo wa yahtamilu kidba berita ti manusia ti makhluk mah kagungan kemungkinan bener kagungan kemungkinan dusta hadihi wahidatun ta eta nu kahiji waru yatun min halkin tahtamilu anha istau'abat kula mar'i au akhatat bi ba'dihi anapun paningal makhluk paningal urang sadaya karena peristiwa nu kejadian maka setiap orang bakal berbeda kemampuan menangkapnya kemampuan mengambil pelajarannya eta cara nu kadua gumantung ka urang peristiwa dipintonkeun naon efekna ka urang sadaya kumaha pangaruhna ka urang sadaya padahal semuanya pelajaran kanggo urang sadaya hidup teh pelajaran nu kuantol dipintonkeun ka urang sadaya sabelas pandemi ayeuna ngahaja Allah mapadina situasi ekstrim bikin ngajar urang gitu situasi ekstrim ieu bikin ngawulang urang sadaya eta margina anu pupus ku pandemi sahid teh jadi wasilah Allah cara Allah pikeun memberi peringatan kadang-kadang diperlukan situasi ekstrim pikeun ngajar manusia arahnya jadi media kalau tidak bisa dilaksana kalau kita tidak ambil pelajaran berarti mereka jadi sia-sia dan lupa dia katingat orang sadaya itu pelajaran nah lagi bapak-bapak sadaya di padina pelajaran-pelajaran langsung seperti itu kamu pada ngati orang bikin ningkatkan orang sadaya semua orang pernah berbuat salah tapi kemudian mengambil pelajaran dari kesalahan itu kata kunci nanti jadi na peristiwa itu banyak hal dibalankan ke orang sadaya bakal jadi pertaruhan mampukah mengambil hikmah dari peristiwa-peristiwa kehidupan ini tentang berbuat salah manusiawi tapi mampukah mengambil pelajaran dari kesalahan eta kata kunci nama hari berbuat salah ada manusiawi tapi menjadi kunci nama mampu mengambil pelajaran atau henteu menjadikan perbaikan atau henteu dari menaan salah mah nabi-nabi ge salah heula para nabi ge dah salah heula aya proses dugi kana kedewasaan ge nabi oge urang ada mah contoh kanya Nabi Ibrahim sate acan nyata Khalilullah teh pan menghadapi peristiwa-peristiwa salah satu anu menarik dina bidayah wa nihayah diuningakeun kanya Nabi Ibrahim nuju ngantos tamu da biasa anjeunna mah kitu kabiasaan masak ngangkat tamu menjelang malam teh jadi beres sering saya barang tamu dipayun we lingih ngantosan tamu resep nyuguhan sema baharita tarajo sema ngobrol-ngobrol atau mana ieu cenah suguhaneun teh dan ngarep-ngarep eta teh ya tapi lami-lami ngobrol ternyata dia jelema kafir besa agama orang kafir mundur kanjeng Nabi Ibrahim teh gitu ngalesen si tamu ngaraos dan Ibrahim nu tadina ingin menyambut katingan ngolesen tamu teh iceus ngaleos lajeng Allah negor ke Ibrahim cenah ari maneh
Dek ngaku saya mah ukur sapeting pedah kafir teu tulus. Mana dek nyan kahadean pedah kafir teu tulus padahal maredahar sakali muting sapeting. Kaula mah ieu puluhan tahun, puluhan ribu jelema kafir ka kaula dia dijian ku kaula. Itu dakwah. Ribuan jelema puluhan tahun, ratusan tahun malahan kalafir ka kaula dia dijian sini ku kaula. Nah di mana nyuguhan saputing we pedah kafir. Kang Nabi Ibrahim genteraan deui eta tamu. Nah istilah sudah aju ka imah teh. Nah kulo cenah sagira Robi Ramadan lebih sikap nyata cenah pangeran kaula negor ka kaula perilaku kaula tadi teh teu hade ditegur kaula cek eta jami pangeran anjeun negor anjeun nabina ngabela kaula nu kafir nya buat cenah pangeran maneh pangeran anjeun maneh nabina ditegur ngabela kaula nu kafir semati kaula bareng jeung agama anjeun itu asup Islam eta jami lantaran eta kan Nabi Ibrahim mengambil pelajaran itu. Mereka di akhir apa? Di akhir kehidupan ada peristiwa yang lain. Peristiwa seperti itu teh kebiasaan menunggu tamu teh ya. Tah hari tamu teh aya tamu cenah. Geus rek kerup-kerupan teh wae. Ai mulih ka bumina geus aya jelema di bumina teh. Nah, cenah anjeun asup ka imah kaula. Gedidinan gunung bogana kitu cek eta jelema, cek eta tamu. Sabab kaula diidinan ku pangeranana. Itu jawabanna teh, kaula diidinan ku pangeranana. Ibrahim teg we lain jelema samanea sareng ngomong kitu. Kaula diidinan ku pangeranana. Kumaha kitu? Ieu kaula teh diutus ku pangeran. Terus bedinga kan Nabi Ibrahim eta teh malaikat, nyarios kitu mah. Rek mawa berita sana aya jelema nu kacida bisa ditingkat cintana ku Allah. Allah rek ngaberitakeun aya jelema istimewa lantaran rek disebut Khalilullah diparinan gelar diparinan posisi yang dicintai Allah. Gitu. Rek ngaberitakeun eta kaulah ka dieu teh. Sok Ibrahim saha eta teh? Saha eta jelema teh di mana bumina nah abi rek pindah ngadeukeut ka jelema moal jauh ti jelema eta nah eta jami kekasih Allah ku kaula moal dijauhkan bakal dibarengan iraha bae di mana wae di mana imana cek eta malaikat anjeun itu anjeun cenah Khalilullah teh ngahulang ka Nabi Ibrahim teh naon cenah abdi maka disebut Khalilullah naon alasanna sabab anjeun masuk barang bere tara barang penta itu so anjeun getoa barang bere tara barang penta tak sababna anjeun jadi Khalilullah. Nah kan Nabi Ibrahim ini pernah salah tadi pernah salah kali kabadoreng nyuguhan teh Kanya Nabi Musa juga pernah salah kan. Nalika ditaran ke umatna, saha nu pangapanakan agama kuring gitu. Itu jeung Nabi Musa nih. Allah teu ridho teu widi, sanajan nabina nyebut kitu Allah teu widi. Guguru di sanajan gitu. Eta magina kan Nabi Musa dipiwara guguru ka kanjeng Nabi Khidir eta alasanana lantaran kanjeng Nabi Musa nyebatkeun nalika ditaruh saha nu pangapana kana agama kaula. Wajar dan Nabi kan jadi guru pikeun umatna tapi Allah teu ridho. Teu widi jami nyebat kitu di pasantren teh heula ka kanjeng Nabi Khidir. Sabatas kitu. Kanjeng Rasul ge kantos apaan? Lungsur ayat nalika di awal dakwah kegedean Quraisy sarungking itu
katingan berminat hoyong ngupingkeun ngobrol. Kalajot Abdullah bin Ibnu Maktum menolong teh sumping ku Rasulullah dibaikeun. Maksud teh ieu lebih penting ieu mah jelema geus iman bari lain naon pan gitu. Abdullah bin Ibnu Maktum jelema anu sederhana lolong ari ieu menak-menak Rasul langkung dokoh mayunan menak-menak mengabaikan eta tamu. Lungsur aya kan abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Anjeun bergeud marangut cenah. Rasanya ada panjelema lolong. Gitu kan ditegur ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi hebatna Allah deui abasa wa tawalla. Nganggo orang ketiga. Padahal pakangnya siapa nu salah teh? Bener abasta wa tawalaita gitu modalnya. Henteu abasa wa tawala. Eta jelema geus baeut jeung merengut lungsina ka Rasulullah nu baeut teh ya. Nu merengut teh ya. Tapi Allah nyaburkeunna tu abasa maneh baeut, maneh merengut. Henteu tapi abasa wa tawalla an ja'ahu aya jelema cenah baeut merengut pedah kasemahan ku jelema lolong masa cimpuring. Ya itu hidup. Semua orang dalam proses. Nabi ge menghadapi proses. Itulah prinsip hidup. Aro'aita gitu. Berganti-ganti masalah kehidupan itu untuk menguji kecerdasan orang, menguji kedewasaan keberagamaan orang sadaya. Dan magina pada akhirnya mampukah kita atau tidak memberi solusi kasaya dina kehidupan. Ibadah makhluk itu latihan. Bikin nguji hasil atau tidak proses pendidikan. Ya setelah wisuda, setelah melaksanakan ritual formalna sanes. Eta maksudna aro'aita teh. Jadi aro'aita dina mangsa Rasul nyakseni hartosna lain apa namanya teh nempo itu sebagai sebuah tuntutan tanggung jawab bikin tanggung dewasa kan geus ada pangajaran ngeunaan eta. Tapi upami patarosan ngeunaan taro melihat dengan bentuk tadi alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil eta mah lain ningal. Tapi yakini beritakan dariku. Yang pada waktu itu pernah ada tentara gajah alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, bagaimana Tuhanmu memperlakukan tentara gajah. Eta ayat ngagamarkeun bentuk seperti itu teh sangkan yakin pernah terjadi padahal sekedar berita. Lantaran eta peristiwa nalika Rasul nami dilahirkeun berarti sama sekali teu terang ngeunaan eta. Teu aya fakta anu mintakeun sangat meyakinkan peristiwa eta, tapi lantaran subingna ti Allah Subhanahu wa taala makna eta ayat teh anjeun kudu leuwih percaya karena berita ti Allah, leuwih percaya tibatan peristiwa nu katempo ku panon anjeun sorangan. Anu eta teh iwati iman sadaya kaluar tina patokan ugeran nu biasa dina kahirupan, urang langkung percaya karena kejadian nu karaos ku urang sadaya tibatan berita. Upi berita di manusia mah silahkan saja. Berita di manusia mah silahkan saja. Keyakinanana ngolemar lantaran teu terang, teu sajaman, teu kantos ningal. Tapi berita ti Allah mah justru sawaleuna kendah langkung yakin dibanding sareng peristiwa anu leres-leres katingal urang sadaya. Ka'annaka tarohum al-ana. Jiga aja ningal ayeuna tentara gajah fa alam taro tu'ni ka'ana musida maka harus seolah-olah engkau merasa melihat peristiwa itu langsung di payunan orang sadaya. Dan bahwasa ilu ta'kidul asya khabarun min halkin yahtamilu sidqa wa yahtamilu kidba
berita sumping ti makhluk mah boleh jadi bohong, boleh jadi benar. Hadhihi wadidatan, itu berita pertama. Waru yatu min hoti tahtamilu anha istau'abat kula muroi au ahatat biba'dihi. Tapi lamun peristiwa kealamanku masing-masing jama, itu ada kemungkinan orang bisa mengambil pelajaran sebanyak-banyaknya atau tidak. Au khobarun min holikin, dan ayeuna atanapi berita ti Allah. Ahato bikulisayin, dia mencakup kebenaran dari setiap perkara. Fayajibu an yakunal khobaro minal kholiki au saku minal ahbari fi tasdikihim. Sayogianya fayajibu teh sawadina berita ti Allah mah kadah langsung langkung karasa kiat, langkung karasa meyakinkan, pikeun ngabenerkeunana. Alam taro ilal ladina utun nasiba minal kitabi. Peristiwa nu bakal didugikeun dina ayat ieu nyata peristiwa ngeunaan perilaku jami-jami Yahudi, orang-orang Yahudi di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bikin uji Rasulullah mampukah menghadapi kenyataan mayunan situasi sareng kaayaan anu nguji kemampuan anjeunna sebagai utusan Allah Subhanahu wa taala nalika nampi sikap manusia yang beragam, nalika nampi kanabian anjeunna. Terutama jantan pokok masalah orang Yahudi, dan kadang Yahudi mah langkung tibatan orang Arab. Ada orang Arab mah diterang. Kemudian mereka percaya nalika Yahudi memberitakan gitu. Lantaran nasibante kagungan sebagian dari isi Alkitab gitu. Maka orang Yahudi migrasi ke sekitar Madinah sareng Makkah teh. Lantaran dina kitab aya isyarat nabi baru itu akan turun di lembah Paran. Mereka memperhitungkan palinten ya sekitar ieu jiga nama gitu. Leres persis seperti perkiraan. Mereka migrasi ke sekitar Madinah sareng Mekah. Setelah azan Nabi sumping, mereka dakwah kepada orang-orang Mekah, orang Madinah. Terutama di Madinah ada lokasinya di Madinah, mereka hidup. Orang Madinah ngancam, Nabi anyar datang, adanya dulu nampak, mentu adanya jadi musuh kuring sadaya gitu. Nah, wantun ngancam, sebab ekonomi Madinah dicepeng ku Yahudi. Orang Arabna para sewe ojong-ojong dek dimodalan ku Yahudi. Yahudi memasak senjata, perbekalan, cina parang gitu. Maka Yahudi yang berkuasa di Madinah teh, sabul sakabe urusan kembali ke Yahudi. Nah, Yahudi ngancam mendatang Nabi nu anyar cenah. Umat kudu ariman, betul gitu. Nah, mereka punya pengetahuan siap tentang Nabi yang baru itu. Mereka sedang ingin mengharapkan. Nah, di musim haji mah di masa jahiliyah terus berjalan. Sebagian orang Madinah bertemu dengan Rasul, kemudian bai'atul ridwan dia etatnya di Mina. Kabungun aya tangga, kemudian pernah aya plakatna sana kabungun dengan mati naon hancur kurayap. Jadi Mina teh kota bersejarah, sabab didinya orang-orang Madinah, Arab Madinah berbaiat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Yahudi nu ngajarkeunana justru menolak Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Orang Arab nu nampi informasi na percaya, malahan tos ngadama perjanjian maya Rasul hijrah atau siap kondusif kepada aya sebagian orang Madinah nu nyayagikeun masalah. Tos siap. Orang dapat berita sebagian imam nu teh acan penasaran Yahudina mengawulangkeun menyampaikan berita. Justru maranina ngabohongkeun. Nupang payuna ngabohongkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta peristiwa anu
tuhiba ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sakali deui semua peristiwa di alam dunia nu katingat urang sadaya oge kalagon nu katingat Rasul sebagai bagian cara Allah pikeun ngawulang urang sadaya. Diuji na urang sadaya sebagai umat Rasulullah nalika mampu mengatasi masalah di payunan ku urang sadaya. Sakitu rupiah nu tiasa kaduikeun dangat ieu urang lajengkeun dina minggun anu bari dongkap mudah-mudahan. Oke, insyaallah setiap langkah di bumi masing-masing ngangkat derajat, setiap langkah ngapus dosa. Jadi mudah-mudahan urang sadaya sapertos para nabi mereka berproses tapi semakin lama semakin sempurna para nabi mah fungsi salah para nabi fungsi lepat tindakan tadi kamakan Kangjeng Rasul Ibrahim Musa bertindak salah dulu tapi kemudian dengan wasilah Allah memberikan pelajaran. Jadi pengalaman hidup menjadi guru kanggo urang sadaya. Semakin banyak yang dilihat, semestinya semakin meningkat kadewasaan urang sadaya. Nah, nu katingal urang bakal dihisab alam taro. Lain fungsi nampo anu maneh gitu. Eta teh ngagamarkeun suguru nu katingal dina kahirupan ge bakal dipertanyakeun. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatika la yamlikuhuma illa anta Allahumma la tada' lana danban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la aiban illa satanta wa la maridun illa safaita wa la musafirun illa wasalta wala mayitan ila wahimta wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati ila qadaita amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.